Sumangga para mitra kaum dangu sadaya, urang telaskeun deui carita nyambung anu judulna nyaeta Si Raja Pelet. Anu dicutat ku abah teman nyalira panginten rupina tos dugi ka mana. Gaes kamari urang ngupingkeun carita ieu teh kitu. Etang-etang urang panghibur kana kalbu, pangbeberah kana manah oge lalang sehat teh. Ngemutan masalah dunya we mah lieur, mendingan hiburan we jeung abah. Gitu, ubar stres gitu zaman kieu nya para pemirsa. Tong ngemutan we nu teu paraluguh mending di dieu we lah ngupingkeun sandiwara gitu. Etang-etang pangbeberah kana manah gitu. Kitu rupina sumangga urang dirajekeun deui dina cariyos nyambung serial kadua. Wilujeng ngadangukeun. Jadi kieu nu sabenerna mah Nyai akang jauh-jauh di jugjug angang di teang teh hayang panggih. Memang aya pikir kadua leutik akang teh. Sabab akang dina rumah tangga ayeuna teh beunang disebutkeun bungah teu bungah kitu. Nah, akang pang bungah teu bungah kumaha sok? Piraku atuh ka guru kamenak mah meureun ngareunah gaji gede. Cek paribasana geus maloba pikiran. Nah kunaon pang hayang emutan anu sanes-sanes. Nya cek batu nu teu apal mah, tapi nu ngarasakeun ku diri akang sorangan. Jadi henteu sabebas baheula. Nya mungkin aya tina naon kasebutna teh malah manehna mah seorang guru, kan adik akang mah usaha serabutan. Kadang manggih, kadang henteu gitu. Nah, jadi akang teh sabenerna mah rek nanya nu sabener-benerna ka Nyai teh pedah aya beja Nyai teh geus lelengohan deui bener henteu? Saur saha akang? Henteu bet abdi mah. Aya we nu ngabejakeun ka akang ye Nyai teh cenah geus lelengohan deui kurang leuwih hampir 7 bulan. Bae baheula ka urang mana? Da puguh akang teh apal Nyai rek kawin teh. Saur saha akang eta? Bet henteu abdi mah. Da raraosan mah masih gaduh saroge. Nya akang oge moal samata-mata ka dieu. Lamun ayeuna Nyai masih keneh cek paribasana boga salaki. Meureun sieun ku salaki Nyai atuh akang meureun ke di gelutan. Nya sok teh ka dieu pedah Nyai teh geus lengoh deui. Sok bae terus terang. Eta ari akang naros kitu ari akang kumaha? Ari akang mah walas dipiceun pamajikan mah. Da lalaki mah cek paribasana boga talak beda jeung awewe. Keun eta mah urusan akang. Kan akang ka dieu maksudna nanya ka Nyai. Tah lamun Nyai siap nya akang meureun insyaallah hitung-hitung baheula meureun teu kungsi katinekanan cita-cita ayeuna meureun jadina kitu. Si akang masuk pinter-pinter wae. Abdi mah tos sakaki kaayaan benten sareng kapungkur. Japa abdi mah tos gaduh putra deui. Dahkeun bae masalah budak mah teu kaberatan. Da akang oge meureun sok sanajan ayeuna teu boga budak tinu ieu da tinu teu heula mah pan akang ge boga. Nya urang saling pikanyaah bae ayeuna mah. Cek paribasana Nyai mawa akang mawa kitu maksud akang teh. Meungpeung aya gaganti bapak Nyai, heueuh ayeuna nyaeta Aki nu nyaksian di dieu. Eta Aki punten upami abdi ka putu Aki kitu nya aya miharep kitu kan kumaha Aki satuju henteu. Ari jang Aki mah nu penting mah saling mikanyaah, saling mikadeuleuh, tanggung jawab kana sagala rupa cek paribasana ekonomi rumah tangga. Doa wae ari Aki mah heg wae. Kitu sujang Aki mah moal nyebutkeun ngaheureutan yen ulah-ulah. Nya memang Aki teh kaganti nu jadi bapakna pedah geus eueuh. Alhamdulillahirabbil alamin Gusti tah panginten
Ki upami aki atos doa pamaksadan abdi kantun panginten Nyai kumaha nya abdi mah teu tiasa didingding keur sidang siloka abdi oge panginten sateu acan ke Bu Guru magaduh putra nya masih keneh di bawah umur atuh Nyai alhamdulillah ayeuna kira-kira sabaraha taun ieu putra Nyai nya upami putra abdi mah atos rada ageng tos kaluar ti SMP ayeuna di mana nya abdi teh kieu da mohon cek paribasana cicing di imah oge bade naon ku abdi teh dititipkeun di ajengan di Pasir Buntu pikeun ngalap ilmu pibeukeun hirup anjeunna ari bapana di mana ari bapana mah nya kapungkur teh ari nyabana mah sok ka Jakarta mun aya mah duka di mana terus sami keda teu aya telepon teu aya ngalongok teu aya nanaon kitu bet geuning nu jadi kolot teh teu nya akan nu jadi anak atuh ari kitu mah nya kieu we lah Nyai supaya henteu naon urang teh cekolot mah naon bertele-tele lah eta Nyai mun dipihukum ka akang kumaha itu wae ari istri mah panginten bade mikir heula bade badaten heura hijina mah meureun ayeuna aki tos nyaksian we ka putra nya upami ayeuna tos aya WD mah nya insyaallah ngan abdi mah alim upami akang ka dieu teu acan aya buktos surat cerai tinu janten bojo sakitu ari abdi mah panginten nya eta mah urusan akang da akang teh ayeuna teh mun ngarah dibejakeun mah balik ti pamajikan teh geus ampir sabulan satengah ninggalkeun pamajikan teh jadi akang teh ayeuna mah cicing ge jeung kolot aduh di mana akang gitu sareng saha nya jeung nu jadi bapa jeung lanceuk da akang mah ayeuna geus teu di ditu eta alatana tina naon akang pangna tiasa kitu masalahna mah saeutik kan ari jalma mah tara jaya bae tara nanjung bae aya mudun, aya nanjak, aya beurang, aya peuting. Sedengkeun ari manehna mah seorang guru. Jadi teu apaleun nanjak, teu apaleun mudun da puguh digaji ku pamarentah. Sedang ari akang ari aya nu nitah usaha kakara. Ari eueuh mah akang mah apan luput. Dari rumah tangga mah akang saur abdi kitunya. Ayeuna jeung bapa budak abdi kenging kirang langkung 4 tahun da sanes tinu mahal eta abdi mah terus terang. Abdi mah ku bapa beuna budak teh dipang nyelewengkeun dah terus terang bae bari jeung teu kanu jauh nyelewengna teh terus terang jeung si omah geura bari jeung babaturan abdi keur ngaji keur leutikna astagfirullahaladzim ari ayeuna kumaha nya kawin we jeung manehna ayeuna makeun bae ridho lah daripada naon jadi gering pikir saumur-umur mah da geus karuhan ieu katingali buktina eta mah waktu bareto aya hajatan manehna teh nepikeun ka bebarengan diboncengna motor da teu panas kumaha teu perih kumaha ngan abdi mah terus terang we alim ka halaman di samodel kitu terus terang we akang alim ayeuna akang terus terang manis di payunan abdi cek paribasana tapi abdi ulah nepikeun ka ulang deui eta anu eta insyaallah jeung akang mah moal Nyai insyaallah tah kitu panginten nya etos kitu mah nya akang gaduh cepengeunna cekelna tah kitu aki ngidungakeun eta mah kari paju wae kira-kira matak jadi kabungahan mah gitu